Arek jalan-jalan ka kota. Ih, ih, lamun geus aya warung hayang jajan. Ayo jajan keur mah teu boga duit. Atuh ih dah hayang jajan ih. Eueuh, teu boga duit mah dibawa ulin teh kitu hayang jajan sih turun. Hayang jajan. Dah hayang hayang jajan teh hayang apa? Ih, dong turun. Emang ah. Turun. Eh. Eh. Si oi betul kuning. 3 hari kemudian. Bapak Epan ditinggalkan si Ai ti Tasik leumpang nepi ka hayang jajan oge ngajual calana.